Alhamdulillahirabbil alamin, guru urang sadayana Bapak Ajengan AA Permana atas aya di ieu masjid. Insyaallah sakedap deui pangaosan di kawitan mangga ka sadayana nu dacan angkat mangga di hateuranan. Ka mantenna di hateuranan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, puji miwa syukur urang sangareukeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana kersaning kudrat irodat mandana urang sadaya tiasa riungkempel dina makomanmu ya ieu. Salat miwa salam mugia tetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargana, ka sahabatna, ka umatna mudah-mudahan abdi sadaya kalebet umat anjeunna anu kenging syafaatna. Para bapak, para ibu ahli pangaosan Masjid Al-Ikhwan, alhamdulillah urang sadayana dina sonten ayeuna tiasa ngaksanakeun salah sawios rutinitas urang sadayana nyaeta nyaraga ngalaksanakeun kewajiban Allah ti Allah nyaeta ngaos. Alhamdulillah atuh supados ageung barokah mangga urang sami-sami urang sadayana urang buka ieu pangosan teh sasarangan kaosan basmalah sareng urang niatan calikna di masjid urang itikaf oge taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikafa fi hadal masjid taqarruban ilallah ma dumtu fihi lillahi taala. Atuh sakuma biasa satacan pangosan urang sadayana urang rekes urang munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan usufna simkuring sakeluarga para bapak, para ibu ahli pangosan Masjid Al-Ikhwan umumna kaum mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat anu aya di kadusunan Leuwi Seeng Panyalahan Tasikmalaya Indonesia dunia. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ku Allah hidayah taufik rahmat magfirah ridona padlahna Allah Subhanahu wa taala pasikeun ka urang sadayana. Oke, mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun jasmani rohani di dunia sareng akhirat. Oke, mudah-mudahan urang sadayana dibereskeun urusan agama dunia urusan akhirat urang sadayana bereskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan urang sadayana dijantenkeun hamba Allah anu salihin salihat, hamba alun mutakin, hamba alun bahagia dunia sing akhiratna. Salajengna urang sadayana urang ngadoa kanggo wargi-wargi urang sadayana anu dina saat ayeuna ku Allah dipasihan cocobi boh teu damang lahir atanapi teu damang batin. Wabirusus kanggo wargi urang nyaeta Ibu Irna nya anu aya di Tasik oge atuh panginten Cedoto oge atuh panginten
Ibu Imas, Pak Abdul Latif. Oke atuh. Pak mangejenya kulona. Sabayan teu damang dina waktu ayeuna, mudah-mudahan urang doakeun kurang sareana, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyebut kana panyewatna. Oke mudah-mudahan aranjeunna dipasihan ka sobataran katabahan, utamina mudah-mudahan eta teh damang teh sing janten kifarat kanggo dosa aranjeunna. Oke ibu-ibu atau panginten anu nuju hamil, mudah-mudahan sehat ibuna murang kalihna. Mumunamah atau mudah-mudahan dina waktosna sing dilancarkan, utamina murang kalihna sing jantenkeun murang kalih soleh-solehah. Wabilusus ieu teh panginten nu hamil teh alhamdulillah ibu ya aya 14 nya Bu. Hiji ibu Ida Nur Halimah, Ibu Lia, Ibu Ila, Ibu Ai Ima Fatimah, Ibu Rini, Ibu Yani, Ibu Siti Samsiah, Ibu Neni, Ibu Ika, Ibu Seni, Ibu Didah Bandung, Ibu Nur Hayati Bandung, Ibu Ferti, Ibu Aas, Ibu Rika. Khususna nu sebatan nemai umumna mah ibu-ibu anu nuju hamil, mudah-mudahan urang sakali urang dorong ku urang sadayana. Mudah-mudahan ibuna sehat anu dikandungna oge aya dina pangjaga pangraksa Allah Subhanahu wa taala. Ni waktosna dilancarkeun utamina murang kalina janten murang kali dijantenkeun murang anu saleh-salihah. Sarajengna urang sadayana dina ngaraga ngalaksanakeun kawajiban ti Allah mere ilmu oge palaputra. Putu meureunan ibu atas gaduh putu mah pengennya boyut meureun majua mah meureunnya. Mudah-mudahan urang sadayana oge duriah-duriah urang sadayana dina raga ngalaksanakeun kewajiban mere ilmu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin ilmu ka urang sadayana. Oge mudah-mudahan urang sadayana pala putra putu urang duriah-duriah urang jantenkeun ahli ilmu kasayan. Oge tamuna mudah-mudahan kusabab hayata ilmu urang oge duriah-duriah urang diangkat ku Allah darajat di dunia utamina di akhirat. Salajengna niaraga urang ngalaksanakeun milari maisha kaka Saban. Boh tukang tani, tukang dagang, pagawe negeri, pagawe swasta nu buburuh kulina terspesial atau anu nganggurna, mudah-mudahan ku Allah dibukakeun pakasabanana. Allah maparin rizki anu jembar ruas barokah, rizki anu maslahat manfaat. Oge mudah-mudahan ku sabawa eta rizki urang sadaya tiasa dianterkeun ku Allah kana ridona Allah kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Sajeungna wargi-wargi urang Dayu Puloh di Purohman nu dina waktos ayeuna panginten keluarga besar Guru Simkuring Kang Adir oge Ceiroh khususna umumna mah sabay di Puloh di Purohman nu aya di Tasikmalaya Indonesia khususna oge dunia, mudah-mudahan aranjeunna tiasa ngalaksanakeun ibadah haji anu sempurna, syarat rukunna kalaksanakeun oge kinging titel haji anu makbul makbulah mabrur mabruroh oge tiasa deui uih kalmah caina kalawan sehat oge salamat oge tamina aya dina ridhoan Allah Subhanahu wa taala. Terakhir panginten mudah-mudahan karun karuhun urang sadayana khusus karuhun di ieu masjid Bapak Iso Aki Jumaedi Nenemi oge karuhun karuhun urang guru-guru urang sadayana, mudah-mudahan aranjeuna di alam kuburna ditampi iman Islamna diampura dosana, tempatkeun ku Allah na tempat anu pinuh ku rahmat magrib Subhanahu wa taala. Terakhir pamaksadan simkuring sakeluarga, pamaksadan para bapak para ibu anu sae ku Allah, Allah ngabul ngijabah sehingga urang sadayana tiasa ngehontal, tiasa terlaksana naon cet eta ku urang sadayana, utamina urang sadayana ku Allah dibahagiakeun dunia sareng akhiratna. Bi barokati umi Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladh dhalin.
Ila dati nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyatihi wa sami kirami syai'ulillahumul al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila ruhi jami'il anbiya' wal mursalin wal mursalin wa sahbati wa tabi'in wa tabi'in Sumailah ya ulama wal musannifin wa sunan wal salihin khususan ila salam dan qadil zain qadil sang sirah kiai haji bon sobana kiai haji olil kiai haji muaymin kiai haji yang sadili kiai haji nang sabiraya tajunaan kiai jena mustafa ajunaw sajun ustad mutar jangudin ajang isman toha jang dodo mutkado ajang olil mai cintawana cilenga Mangun raja pada karya cipasung suka mana nagasari suka hidang gudang pesantren ya doa besa dan garu suka raja ini sewa ikut bapak dulu pak mana pak nomor sama itu sewa ila lamul al-fatiha a'uz billahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin Summa ila ruhi abaina wa ummatin wa jaddatina wa jami'il mu'minina wa mu'minat wal muslimin wal muslimat mimman syariqil ardi wa maghribiha khususan ila ruhi sok ibu karuhun teh sebatan Gawar dunu bau malam pilam warhamu mabi mabuan hum sayi uli lalau malfatiha. Auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna nabiyyaka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad da'a li ummatihi wa nanu min afradi ummah wa natawassaluka bi adadu an takbirana wa antarhamana. Allahumma inna saluka wa natawajjau ilaika bin nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi rahmah. Ya Muhammad wina tawaja nabi kaila robi pihajatina manga ibu panga butuh ibu manga rekeskan parantos ditetakan nga Ituk dolana luma pasopina al-fatihah A'udzu billahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Manangan jang pipih? Ayat 50 teh naon? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah
Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Kana minal jinni papasako an'ami rabbih. Kana minal jinni papasako an'ami rabbih. Apa tattakhizunahu wa durriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Biasa lindolimina badala. Biasa lindolimina badala. Ma'ashhatuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Wa ma kuntu muttakhidha mudillina aduda. Wa ma kuntu muttakhidha mudillina aduda. Wa yawma yaqulu nadu syurakaiyal الَّذِينَ جَعَمْتُمْ فَدَأَوْهُمْ وَيَوْمَ يَقُولُونَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ جَعَمْتُمْ فَدَأَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُم مَّوْبِقًا. وَرَأَى الْمُجْرِمُونَ النَّارَ فَظَنُّوا أَنَّهُمْ مُوَاقِعُهَا وَلَمْ يَجِدُوا. وَلَمْ يَجِدُوا عَنْهَا مَصْرِفًا. وَلَمْ يَجِدُوا عَنْهَا مَصْرِفًا. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ. وَلَقَدْ
Wa kanal insanu aksara syai'in jadala. وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَن يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ إِلَّا أَنْ تَأْتِيَهُمْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ وَيَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ قُبُلًا. وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ. وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ يُزْهِدُوا بِالْحَقِّ وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَمَا أُنذِرُوا. Hanyang sakitu bu. Tos tingali orang simpan doanya. Kumaha nya. Di dapur nyaranak kumaha na dapur teh. Marawa ngarah ieu. Tos kupingkeun. Ngemutan bil hilap ka bapa atawa napi ibu anu bade kurban wayahna dina kaping hiji duli jamah rambut sinarang kuku teu kenging diteuk-teuk kaya bangkal janten saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kayanya nu bade kurban para bapa para ibu kade rambutkeun we sios sina panjang kuku ge wios nya kade pilih ieu. Wa idz qulna lil malaikati bismillahirrahmanirrahim urang tingali urang ena bu Bandungan etana nona hartosna. Wa idz qulna dina waktu nyarios kami lil malaikati ka malaikat usjudu sujud aranjeun li Adama ka Nabi Adam. Wa izkulna dina waktu nyarita kami nu agung lil malaikati ka malaikat usjudu kudu sujud aranjeun li Adama ka Adam. Fasajadu tulu sujud malaikat illa iblisa kajaba iblis. Kana aya iblis teh minal jinni tina jin. Minal jinni tina jin.
papasako mangkapasek iblis an amri robbihi tina urusan tina perintah urusan pangerana iblis. Apa tatakhiduna nah ngajadikeun anjeun huka iblis wa duriyatahu sareng keturunanna iblis aulia akana sebagai penolong, aulia akana sebagai penolong min duni tisaliani kami wahum bari ati itu iblis jeung duliah wahum ari iblis jeung duliahna teh lakum pikeun anjeun teh aduun eta musuh bisa sapaing gorengna lidolimina pikeun jalma-jalma dolim naonana badalan gegentosanana gegentosanana ma'ashhatu tenyaksikeun kuring hum ka iblis jeung duriyahna holkos samawati kana ngadamel langit wal ardi jeung bumi wala kholqo anfusihim sareng kana ngadamel diri-diri itu iblis jeung duriyah teh ya. Wa ma kuntu sareng teu aya kuring muttakhidil mudillin mutahidan eta nu ngajadikeun mutahidal mudillin ngajadikeun kanu dolim ka setan adudan kana penolong adudan kana penolong wa yauma sarina poean yaqulu ngadawuh Allah wa yauma sanang dina poean yaqulu ngadawuh Allah nadu ngagero aranjeun sok gero nadu cik Allah teh gero surakai ka pirang-pirang rencang kami sekutu kami rencang kami pirang-pirang rencang kami aladina tegesna jalma-jalma jaamtum anu nyangka aranjeun jaamtum anu nyarangka aranjeun padau tuluy ngagero iladina pada au tuli ngagero hum ka surukai palam yastajibu mangka tenyubadanan itu suroka lahum kaladina wajalna sareng ngajadikeun kami bainahum antara ladina jeung suroka Mau biko kana tempat karuksakan. Waro'al mujrimunan naro padonnu annaum waqiuha walam yajidu anha masripa. Waro'al sareng ningali sal mujrimuna jama-jama nu berdosa. Waro'al sareng ningali sahal mujrimuna jalma-jalma nu berdosa annaro kana seuneu neraka padonnu teras nyangka nyangka itu mujrimun ngayakinkeun di dieu madonana teh padonnu sareng ngayakinkeun itu mujrimun annahum sayaktosna mujrimun teh naon bu jalma nu berdosa muaqiu eta bakal jatuh mujrimun muaqiu bakal lagrag mujrimun hakana neraka walam yajidu sareng mual mendakan mujrimun anha tina neraka masripan kana tempat pang kana tempat pangbalikan pangalihan
pangalihan. Jadi culang cileung sugan de kaburnya tak itu masih di pantai. Kerina raka si naon mujimun teh culang cileung sugan ayat tempat naon ka kabur moal aya. Sabab naon? Wah geus di ieu ku Allah ge. Masripan kana tempat pangalihan. Walaqad sarrafna fi hadzal qur'ani lin-nasi min kulli masal wa kana al-insanu aktsara syai'in jadala. Walaqad sarrafna walaqad sareng nyatana kami geus ngajelaskeun. Walaqad sarrafna sareng nyatana kami geus ngajelaskeun fi hadzal qur'ani dina ye qur'an linnasi ka manusa min kulli masaltina saban-saban conto min kulli masaltina saban-saban conto wa kana sareng aya saha al-insanu manusia saha al-insanu manusia eta aksara sa'in seurna perkara naonana jadalan maduanana ngamusuhanana jadalan ngamusuhanana wa ma mana sareng moal bisa nyegah wa ma mana sareng moal bisa nyegah nyegah ngahalang anasa ka manusa naon ayu minu kana yen iman manusa ayu minu kana yen iman manusa sina manusa teh dia kupar Mekah bu ayu minu kana yen iman manusa izza adina waktu datang hum ka manusa naon alhuda petunjuk naon alhuda petunjuk wa yastagfiru sareng minta pangampura manusa rombahum ka pangerana manusa illa anta tiahum kajaba datang hum ka manusa naon sunnatul awwalin ketentuan Allah anu parantos tipayun naon sunnatul awwalin ketentuan Allah anu parantos tipayun awyatiatan api datang hum ka manusa naon al azab wadab kubulan barina nyata kubulan barina nyata wa manursilu sareng tengutus kami al-mursalin ka pirang-pirang rasul al-mursalin ka pirang-pirang rasul illa mubasyirin kajaba eta rasul teh memberikan kabar gembira illa mubasyirin kajaba memberikan kabar gembira khobar gembira berita anu gembira wa mungdirin sareng nyingsieunan wa mungdirin sareng nyingsieunan wa yujadilu sareng maduan wa yujanyu sareng maduan salazina jalma-jalma kafaru anu kupur bil batili kalawan batil liudhidu supaya ngabatalkeun jalma-jalma nu kupur yudhidu supaya ngabatalkeun jalma-jalma kupur bihi ku itu yudadi lu teh aya oh, paingan ieu mah tafsir jalalain wayana tuh nya. Aya bihi wae. Hah? Aya bihi mana? Liudhidu ku itu yujadilu tah. Bihi ku itu yujadilu ku itu maduan nya. Liudhidu supaya ngabatalkeun ladina kafaru bihi ku itu yujadilu. Yujadilu naon madu? Maduan. Al-haqqo kana haq. Al-haqqo kana haq. Wa takhuzu sareng ngajadikeun ladina kabaru ayati kana ayat-ayat kami nyata Al-Qur'an wa ma'udziru sareng teu dibere peringatan jalma-jalma nu kufur wa ma'undiru jeung teu dibere peringatan jalma-jalma kufur
huzuan kalawan heurian. Kadinya nama teh Bu? Sok bismillahirrahmanirrahim Bu. Wa izkulna ngabu. Sarang di waktu ngadauh kami. Wa izkulna. Sarang di waktu ngadauh kami. Lil malaikati. Ka malaikat. Usjudu. Kudu sujud aranjen. Li Adama ka Nabi Adam pasajadu tuluy sujud malaikat pasajadu tuluy sujud malaikat illa iblis kajaba iblis kana aya iblis minal jin ti golongan jin papasako tuluy pasek iblis an amri rombi tina perintah pangeranana itu iblis apa tatakhizunahu naha ngajadikeun aranjeun huka iblis wadurriyatahu sareng kana keturunan-keturunan iblis aulia dijadikeun penolong mingduni disalian kami wahum bari itu iblis jeung durriyah lakum pikeun aranjeun aduun eta musuh bisa sapaling gorengna lindolimina pikeun jama-jama anu dolim naonana badalan gegentianana ma'ashatuhum tenyaksikeun kami hum ka iblis jeung keturunanana khalqas samawati kana ngadamel langit kana ngadamel pirang-pirang langit wal ardi sareng bumi wala khalqa anfusihim sareng kana ngadamel diri-dirina itu iblis jeung keturunan-keturunanana wa ma qultu sareng teu aya kami muttakhidal mudillin eta anu ngajadikeun kanu darolim anu dan kana anu nulungan wa yauma sareungna poe yaqulu ngadau Allah nadu ngagero aranjeun surokai karencang-rencang kami aladina tegesna jama-jama ja'amtum anu nyangkaranjeun pada auhum tuluy ngagero ladina hum ka surokai palam yastajibu maka henteu nyubuananan surokai lahum ka ladina waja'alna sareng ngajadikeun kami bainahum antara jama-jama
sareng suroka maumikon kana tempat karuksakan, maumikon kana jurang anu aya di neraka jahanam, waroa sareng ningali sa'al mujrimuna jalma-jalma anu berdosa annaro kana seuneu neraka padonnu tuluy ngayakinkeun mujrimun annahum sayaktosna mujrimun muwaqi'uha eta bakal jatuh kana jahanam walam yajidu sareng temenakan mujrimun anha tina naraka masripan kana tempat berpaling nya masripan teh kan ieu teh neraka ibaratna dijatuhkeun tuluy culang-cileung sugan aya tempat naon ka kabur berpaling teh moal bisa nya eta masripan walqad sarrafna sareng nyatana geus ngajelaskeun kami nu agung bi hadal Qur'an dina ieu Qur'an linnasi ka jelema mingkul limasal tina saban-saban conto wa kana sareng aya saha al insanu manusia eta kasaro syai'in seurna eta aksaro saen seurna perkara naonana jadalan maduanana ngamusuhanana wama mana'a sarang tebisa nyegah anasa ka manusa ayu minu kana yen iman manusia izahum dina waktu datang ka manusia naon alhuda petunjuk wayastagfiru sareng minta pangampura manusia rabbahum ka pangerana manusia illa anta tia kajaba datang humka manusia naon sunnatul awwalin ketentuan Allah anu parantos dipayun awyatia atanapi datang humka manusia naon al azabu siksa kubulan kalawan nyata jelas wama nursilu sareng tengutus kami nu agung al-mursalin kapirang-pirang rasul illa mubasyirin kajaba merehabar gembira wa mudirin sareng mereka bar panying sieunan wa yujadilu sareng maduan salazina jalma-jalma kaparu anu kupur jalma-jalma bil batili kawan batil liyudhidu supaya ngabatalkeun jalma-jalma anu kupur bihi ku itu maduan alhaqqa kana haq wa takhuzu sareng ngajadikeun jalma-jalma kupur ayati kana ayat-ayat kami wa ma'uziru sareng teu dibere peringetan jama-jama kupur hujuan kalawan heureuy
Ngartos bunyi urang terangkeun pados ngartos. Wa iz qulna lil malaikati dina waktu Allah ngadawuh di mana Allah teh nyarios ka malaikat teh supaya naon sujud ka Nabi Ad. Malaikat teh supaya sujud jeung iblis teh ka Nabi A. Sanes sujud bu sapertos urang naon? Urang salat sujud nganteulkeun ta arkana naon? Tapi sujud di dinya mah inhina dongkok. Lamun urang pangih jeung guru atawa nabi sepuh jeung kolot urang sepuh urang atawa nabi berilmu urang teh naon? Sok dongkok berarti eta teh naon? Ngahormat ta dina Al-Qur'an sujud dinya teh naon? Ngahormat. Bahwa malaikat teh supaos ngahormat ka Nabi Adam jeung iblis. Sabab manusia teh nya bahwa manusia anu paling mulia. Padina Al-Baqarah mah Gusti keur naon lah cenah naon ngadamel manusia pan manusia teh sok naon ngocorkeun darah peperangan. Mening kami cenah kami mah nusabihu bihamdika wa nu qodi sulak pagawean teh naon tasbih ka Allah jeung ngabersihkeun ka Allah. Sabab di langit teh bu dina naon dina hadis langit teh anu tujuh teh pinuh ku malaikat teu aya hiji ruang jang pipih anu naon anu kosong pas sedek-sedek malaikat keur nasbih ka Allah pagawean nasbih we. Aya anu malaikat teh naon keur naon keur nyuhun naon aras teras we eta naon malaikat mah naon tara nolak bu beda jeung urang cik Allah teh bahwa manusia teh lebih mulia daripada malaikat sabab dina naon dina jiwa manusia teh ku Allah dipasihan naon akal sareng nafsu pantes malaikat naon ibadah tuluy ka Allah teu nukang nonggong teu nolak sabab dina jiwa malaikat di naon pasian ungkur naon nafsuna teu dipasihan nafsuna teu naon teu dipasihan matak lamun manusia anu takwana bener-bener maka mulia na ge naon melebihi malaikat sabab eta manusia teh geus bisa naon ngerehkeun nafsu nafsu kan aya malaikat Harut jeung Marut teh protes ka Allah nya dina Al-Baqarah aya Gusti ridho manusia lebih naon mulia sok cenah mun teh mah anjeun teh mah hayang saperti manusia ku Allah dibere tunaan ku Allah teh nafsu ternyata Harut jeung Marut bu nu tadina ngawuruk kieu tah ngawuruk ngawuruk ternyata ngawuruk ibu-ibu dina eta naon dina eta riungan teh aya ibu anu geulis. Nah, diharewosan maneh balik paneuri. Tah, balik paneuri, ternyata geus balik paneuri terjadi naon? Hubungan anu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nya terjadi hubungan naon lamun ceuk basa ayeuna mah jinah, Bu. Ternyata ku Allah nah dinaon ditegor eta Harut jeung Marut ku Allah dititah milih rek milih naon siksa dunia tanapi siksa akhirat da malaikat mah apaleun siksa akhirat mah bu lebih kejam sabab Allah naon ngadamel teh tah Harut Marut naon milih siksa dunia sabab siksa akhirat mah ibu geus moal aya bandinganna. Sabab dina waktu Allah ngadamel surga, Bu. Allah teh ngadamel naon? Ngadamel surga. Begitu ngadamel surga, Allah manggil ka malaikat Jibril. Jibril ka dieu. Kami ngadamel surga, tingali ku anjeun. Tingali teh. Ta'ajub malaikat Jibril. Jibril teh pimpinan malaikat, Bu. Wah, subhanallah geuning indahna surga. Geus moal kabayangkeun surga. Gusti atuh kieu mah sadaya manusia teh bakal asup kana surga. Bakal naon?
asup kana surga. Tah geus kitu kumaha? Eta surga dirempukan ku Allah. Dirempukan ku naon? Kahiji titah salat. Salat fardu, salat tahajud, salat sunat jeung sabangsana. Kadua titah zakat. Haroream salatnya bunya. Zakat mung haroream lebar. Naon sababna meunang ngala-ngala geus hasil kudu ja. Kudu akur jeung tatangga. Sok rada ngareunah lamun téh mah urang loba duit loba tatangga lamun teu boga rada ngareunah naon téh. Nya tetehnya. Padahal mah teu meunang kuduna téh ditulungan. Heueuh kuduna mah ngan biasana sok hayang naon. Sok hayang kadang kala teu akur jeung tatang eta téh reumpeukna ti Allah, Bu. Kedah puasa berang wajib Ramadan satu bulan puasa jeung nu lainna eta teh rempekna naon teras geus kitu aya kawajiban haji sabaraha 50 juta lamun beurikeun kana sawah mah lumayan eta teh rempekna geuning kieu mah Gusti ceuk malaikat Jibril teh geuning berat rek ka surga teh nya geurat bener Bu sok lamun teh mah ayeuna di Leuseung pangajian urang hijikeun barengkeun jeung layar tancep bakal loba mana Ibu berarti naon bakal milih kana layar tancep ieu ceuk Jibril teh tuluy naon Allah teh ngadamel neraka jeung pih wah siksa kejam kalalib jeung ieu langit jeung naon ganas ngeutaeun Jibril tingali kami ngadamel neraka tingali Gusti manusia sadayana moal aya naon moal aya nu ka neraka moal sadayana geus sabab naon bakat ku kejamna naon direumpeukan ku Allah naon layar tancep ngomongkeun batur ngupat hasud sirik jeung sabangsana gitu ceuk Jibril geuningan naon pikaresepeun wungkul neraka mah geuningannya ini hura-hura arak mabok jeung sabangsana nu ngeunah wungkul Bu naon rempekna teh nya nu ngalareunahna ari pelbah surga mah rempek teh naon pararait heeh salat naon ungkeud-ungkeudan naon haroream nya sok ayeuna mah ari naon ibarat urang we lamun teh mah Ibu lamun geus biasa boga wiridan pada magrib beunya, pada magrib sok wiridan geus. Lamun teh mah aya pangaosan da meuning keneh nancep dina wiridannya Bu. Bari di naon di bumi duh. Nya. Ieu naon? Rempekna. Tong aneh Bu. Da ieu. Tah, matak sinaon Allah ngadamel manusia teh eta manusia teh naon sababna kelebihanana kitu. Siap manusia lamun téa mah naon tak taat takwana kaloh melebihi derajat malaikat tapi manusia nu teu bisa naon taat takwa naon derajatna naon lebih buruk daripada hayawan keun we lah da ieu mah naon Adam penciptaan Adam pertama cikal bakalna turunna manusia teh ti Nabi Adam. Eta malaikat sujud. Di dinya sujud teh inhina tegasna dongko. Urang teh sok dongko kitu Bu. Berarti urang teh ngahor kasepuh urang teh nya. Atanapi kanu berilmu. Urang teh sanes sujud ngandelkeun naon? Tah si iblis mah mumpang. Iblis mah naon? Ceuk iblis mulia keneh kami cenah Adam mah dijieuna ge tina naon tina taneuh kami mah tina naon seuneuh nah kene kudu cenah mulia naon sujud ka saha ka Nabi mumpang sehingga dina naon dina Al-Qur'an sanes mah iblis teh dilaknat ku saha ku Allah subhanahu papasa ko an amirabihi nolak pasek tina urusan perintah pangeranna itu
Nih, jadi keluar tina taat ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, tuh naon? Sanggeus kitu pidahu Allah apa tatahyudanahu naha aranjeun ngajadikeun ka iblis jeung turunan teh naon? Dijadikeun penolong. Teu saeutik manusia nu keluar tina naon kudrotna nu kuduna ibadah nauhidkeun ka Allah, minta tulung ka Allah, segalana sesuatuna dipasrahkeun ka Allah, teu saeutik manusia ngajadikeun iblis jeung keturunan setan jin dijadikeun penolong. Lamun teh mah aya pamaksudan tuluy naon nyekar tuluy naon teras naon mah ieu teh abdi terek meuli serang anu abdi teh mah wayahna sing naon ngobul teu saeutik jaman nu ki bahkan dina surya jin mah kana rijalun minal insi yauduna biji birijalin minal jini pajaduhum rohako. Kabuktian jeger teh sina teh dukun-dukun manusia minta tulung ka naon jeger jin iblis tuluy eta iblis teh mere pertungan tapi dengan mere pertungan rohako heub ceuk iblis teh euy bakal naon bakal alus jembatan wayahna tapi dina waktu nyin jembatan maneh kudu ngaruang anak awewe parawan tilu iblis pamentana heuh pangabutuh anjeun tapi anger anak maneh anu cikal ku kami bakal naon bakal diba wa bakal dicokot nauzubillahi min dalik ieu teh bu manusia anu naon anu saraka bahwa nyaho eta teh iblis jeung jin teh naon musuh tapi teu saeutik manusia anu mengikuti kana naon kana perjalananna perintahna iblis jeung duriah-duriah nauzubillahi min dalik tah eta teh bisa lidolimina bada kacida gorengna pikeun jamanyun dolim ngagentikeun kuduna mah nahuidkeun ka Allah kuduna menta pitulung teh ka Allah tapi eta manusia teh menta tulung menta eta teh ka saha kacida goreng tapi Allah ge nahuidkeun mah pasti bakal naon langsung dicumponan bu asal bener nya dina Al-Qur'an wa'mur ahlaka bis sholati wastabir la nas'aluka rizqan nahnu narjukuk perintahkeun anjeun muaman ka keluarga anjeun kana salat wastabir sareng sing sobar anjeun kana salat nahnu narjukuk kami nu bakal ngarizkianana sing bener salatna cek Allah teh. Jadi kuduna mah begitu satu acan datang waktu sholat teh urang teh geus boga wudu geus siap rek naon nyambut kana sholat bener syarat rukuna urusan rizki mah ku Allah ge naon dirizkian ngan beda dang ari hawa manusia mah nya komon manusia naon urang bertetangga jeung ieu nah nu teu bisa naon urang teu bisa naon sadar teh terkadang urang jeung papada urang teh jeung tetangga jeung dulur urang teh sok aya naon sili naon jeung gesek da lamun sadar mah urang teh sadar mah moal naon teuing moal capek teuing hate teh mun sadar mah jeung bik moal komo nepi ka naon keluar tina jalur naon minta tulung kalu naon kalian ti Allah mah naon sebab lamun teh masalah Gusti papamarin Gusti abdi saeuna sakieu ge abdi alhamdulillah tuluy di naon ditarima ke disyukuri ku Allah insyaallah namun manusia kan tapan tong waka jeung nu jadi tetangga tong waka dalah naon adi jeung langceukeun naon saring naon dina masalah dunia masuk cina naon sili tak asal urangna tapi silakan keun keur ieu mah teu naon-naon keur naon keur nanjeurkeun agama Allah keur jeung tapi kade bisi naon
keluar tina jalur bisi naon? Ah, bisi kalewatan. Kadek bisi kalewatan sehingga naon? Menghalalkan perkara anu naon? Nu haram. Kadek tak iya. Ah iya kadek teh. Naon sababna tak iya teh? Udaan iblis bu. Sabab gesumpah Gusti cek iblis kam abdi dilaknat ku Gusti. Ah, andirni abdi tempokeun deui ka poean naon kia? Rek naon? Abdi rek ngalacutkeun manusia supaya naon? Supaya eta manusia kabawa kami carilaka jeung kami asup ka neraka. Gitu. Pan sumpahna naon? Sumpahna beblis teh. Mata kacida naon? Awona. Nya nu ngagentikeun naon mentak tulung kuduna mah ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala tapi ieu naon? Ah, jama-jama nu berdosa teh, jaman dolim teh menta tulungna ka saha? Ka iblis bahkan teu saeutik iblis teh dijadikeun naon? Pimpinan. Nauzubillahi min ma ashadtuhum maqas samawati wal ardh wala khalqa anfusihim wa ma kuntum muttaqidal mudillina duda. Cik Allah teh padakeun mah kami teu nyaksikeun kasih iblis jeung turunan teh naon tuh lah naon iblis teh dijieun ku kami makhluk kami teu naon teu nyaksikeun nya kana pembuatan langit jeung bumi teh jeung kana pembuatan diri-dirina naon iblis teh henteu. Ah, wa ma kuntum muttahidal mudin jeung teu kami ngajadikeun jama-jama dolim teh nyaeta setan adu dan kana pendong teu butuh kami mah. Da kami mah naon maha segalana. Allahumma. Baik ka manusia anu naon anu dolim sok aya menta pitulung teh ka saha kaluar leyan ti Allah nyaeta ka saha iblis teh ieu naudzubillah kade nya urang sadayana urang kedah naon sakumanina Al-Qur'an surat Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in abdi ibadah ka saha menta pitulung ka saha kan urang teh la ilaha illallah la ma'budu la maujuda la maksuda urang wungkul ka saha ka Allah Subhanahu kade teu aya sami iblis jin teu aya nu gagah iwang ti nu gagah mah saha zat Allah Subhanahu wa yauma yaquluna du syurakai yauma yaqulul ladzi yauma yaquluna du syurakai alladzina jamtum badum balam yastajibu lahum wajalna bainahum mawbiqa. Nah tuli Allah naon dina poean kiamah ieu Allah teh bakal ngadawuh kieu Pak Jang Pipi. Sok geroan cenah naon surakai teh rencang-rencang anjeun teh anu sok dipenta tulung ku anjeun teh naon iblis jin tuluy naon jurig jarian jeung naon-naon teh datangkeun sok datangkeun ke dia mah kiamat kitu ubah bakal cikaru datangkeun si iblis jurig jarian jeung sabang jalan moal datang ibu teu datang moal bisa nyumponan da manehna ge bararah naon nyumponan manehna ge naon kekelebekan dina adab Allah ngande iya we ni naon di dunya ngomong teh kami naon sababna supaya tersesat manu da ai geus di akhirat mah barara arek naon di sok geroan ku maneh teh jin teh iblis jurig jurian jeung naon datangkeun cik Allah teh ka dieu palam yastajibu teu daratang ibu manehna nage kerebekan dina adab Allah ceuk jin teh bongan sia make naon
daek nuturkeun kami. Ku kami ge dina adab Allah kitu. Teu daratang naon? Teu da palam yasibulahum. Sanggeus kitu mah wa ja'alna bainahum maubiko. Kami ngajadikeun ka manusia jeung ngibadahan iblis jeung duriah-duriahna teh kana tempat kacilakaan, kana jurang nu aya dina neraka jahanam. Cupeuh. Geus kitu mah tinggal naon? Duh, kaduhung teuing di alam dunia teh Gusti balikeun deui moal ibu. Sanayan ceurik getih ngoceak matan moal hayang baik deui ge nya. Moal. Dina surat eta ge nya. Dina naon? Dina surat munafiqun aya. Pidawa Allah wa anfiqu mimma rajaqnakum min qabli ayati ya ahadakumul maut. Fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa saddaqu wa kum minas solihin wa la yuakhirullahu nafsan idza jazaa wallahu birum bima ta'malun. Cek Allah teh eta mah nerangkeun Allah teh sok nu baleunghar geura jarakat sok jadi soroleh manusia di alam dunia teh. Tah eta jalma nu beunghar tarajakat jalma anu naon anu baragajul teu daek bae saleh geus podar mah Gusti balikeun deui ka alam dunia abdi rek jadi jalma anu saleh abdi rek zakat ceuk Allah moal sia sanajan sadetik oge asaan we adab kami naudzubillahi min moal sok sabab naon sabab likuli sayin wiajan musama kanina dina hadis kitu aya. Inna lillahi ma'akhoza walahu ma'ato wa kulu say'in indahu bi'ajalin musama. Nu Allah bu anu dicokot teh bu nu dibikin ke urang teh nu Allah tiap perkara aya ajal nan ditangtukeun lamun temah anu poe anu mot moal bisa tapi keur urang mah dina seterasna eta hadis wal tasbir wal yahtasib kahiji kudu sobar kadua kudu karena al gak sadayana geus saha ieu keur urang sadayana nya moal manusia jeung jinna nu sok dipenta tulung jeung keturunan jinna di mana dititah ku Allah di gero alam akhirat menaon teu bisa nyumponan bebeskeun we kana naon ku Allah teh kana neraka jurang nu aya dina neraka jahanam. Ai jahanam mah ibu neraka anu pangnaonna pangganas-ganasna bilih teh mah hayang uninga kumaha cenah siksaan neraka teh nu enteng lamun teh mah nu enteng dina keterangan nah lamun teh mah senal neraka dijejeg ku eta jalma nu tutung teh lain sampeana naungkul tapi otakna muncrat tutung pejet ngan dina neraka mah la yamutu piha wala yahya bu teu maot teu hirup nu mangpaat jadi ku Allah teh jang pipih ciptakeun tuluy naon kecak nyeri eta-eten tah tuluy geus eta deui dibalikeun deui sina naon sina koceak dengek ngarasaan adabna Allah subhanahu na'udzubillahi min kade bejeh dina ragu siku manapsi urang mangga urang lempeng hate urang kade urang naon tujuan urang ibadah to'at teh wungkul ke Allah menta pitulung teh urang teh kasaha ka Allah subhanahu moal bu mujim tanya setan iblis teh moal bisa moal nyumponan waro al mujrimuna naro padonnu annahum waqi'uha walam yajidu anna masrifa bakal ningali jama-jama anu berdosa kafir mudah-mudahan urang mah ulah Gusti nya sanaos ibadah butut abdi Gusti dina akhir mah mudah-mudahan dina waktu hayat keluar roh dina jasad abdi mudah-mudahan abdi mah husnul khotimah keur si inci engko itu anu naon nu gararaya naonna
Da urang mah lamun ka Singapura kur lempang kitu ge kana motor ge motor butut ari singko enci mah naon wah harerang lah mujrimun nah itu ikeur nu kitu tah warana teh naon ngayakinkeun yen eta jama-jama anu mujrimun teh bakal asup kana neraka kenyaho ku aranjeun walam yanjidu anha masrifa dina neraka teh moal aya tempat berpaling moal aya tempat naon pak kabur ngajedo gue di dinya encan ceuk Allah naon kaluar mah komo lamun an musyrik mah nya kapi musyrik naon berarti holidina pi piha kusik tidio lobana nepi ka mana nepi ka Tasikmalaya ngagunung bu aya tungtungan aya aya tungtungan sanajan nepi ka mana ge sa Indonesia ge aya pek bisi pajarkeun bohong bilang ku ibu lamun holidin mah bu eueuh tungtungan holidin mah naon teu aya tung teu tungtungan yang holidin mah jadi abadan abada salwasna nancep dina neraka pokona jaman nu mujrimun anu teu naon nu teu tobat ka Allah dina pada akhirna mah ku Allah bakal dijait diasupkeun kana surga ngan terakhir asupna kana surga ditanya ku Allah teh nu berdosa teh nya anu judi osok mabok jinah jeung sabangsana teh naon ditanya maneh teh hayang naon atuh Gusti abdi mah hayang dijait we tina neraka kayong abdi moal hayang deui moal Gusti sumpah abdi hayang dijait tungkul moal hoyong naon-naon deui nyaan nyaan dijait jang meupih tina neraka ah geus dijait teh datang naon ka ame seungitna surga gorowok deui kalau Gusti da lalap seungitna surga mah 500 tahun lalakon seungitna surga geus ka am wah tu nikmatna surga mah ibu geus moal aya bandinganna puncakna nikmat surga di mana jalma mutakin geus ningali ka zat Allah subhanahu wa taala nah geus Gusti atuh abdi teh elbetkeun mah cenah ka pantona surga ah cik Allah teh mana teh moal aya ka deui moal Gusti asal abdi dilebetkeun kana pantona surga susumpahan jalma teh tabu tadi mah naon sumpah asal diangkatina naon geus diangkat kambe naon seungitna surga aya ngasupkeun naon supkeun naik kana surga baru surga teh geuningan jeung pipih wah nikmat nya tuh hayang susu langsung aya susu teu aya nu ngaladenan oge ibu teras naon lamun hayang apal nu beureum geuning nya nu teu kabeuri ku urang nya geus daratan apal nya eta cenah hayang naon hayang deng-deng teu kabeuli di alam dunia teh lain di sisi sakeureut datang hayang sakumaha ibu hayangna bari di naon di mana dituang teh ibu moal aya naon moal modal moal kiih di dunia aya modal aya kiih teh ibu geus bersih bungkul paling oge di mana teh eurab jadi kesang nu kesangna teh lain bau cibrut teh ibu di akhirat mah kesang teh seungit alabatan minyak kas da ese kesang dunia mah nya komo anu bau kelek lieur lieurnya lieur tah modal jeung kiih reuhak jiduh mah eta mana barang geuleuh di alam dunia di akhirat mah moal di surga mah bersih ungkul wah geus naon medakina naon da hadis mah nya lamun teh mah surga bidadari cenah tong waka awakna darah pananganan dikitukeun ka alam dunia kurung ka alam dunia teh bu matak manusia teh meureun colohok kieu mata simeuteun eta karek pananganna komo yeun ah geus geuning cenah ibu wah komo ibu mah ibu teh bakal lebih naon lebih gelis daripada bidadar asal taat taat ka Allah subhanahu ku Allah dibentuk wah kemah Gusti mudah-mudahannya bu nah urang tiasa naon lebet kana naon kana surgana Allah kana ridona Allah subhanahu moal aya bu nya
dina neraka teh tempat naon? Tempat kabur. Ulah geus moal. Masing mah naon? Ningali naon urang atanapi naon? Ningali kana naon nontonan pan bisa naon? Bisa moblosnya, Bu. Ieu mana atuh da Allah mah geus naon, ngagede geus moal. Moal, moal aya masripan, moal aya tempat berpaling. Walakon sorobna piadal Qur'ani linnasi mingkulli masal wa kanal insanu aksaro say'in jadala. Yuh, nyata nages ngejelaskan kami dina ye Qur'an kajalma dina saban-saban misil perumpamaan. Tuh kumaha jalma anu takwa asupna kamana. Kumaha kaum Ad, Fir'aun jeung sabangnya geus aya dina Al-Qur'an teh kisah-kisah. Nah, kunaon atuh maneh teh kitu lamun ceuk kita mah. Make teu nurut. Nah, mah ruksakna Fir'aun, Ad, ruksakna Namrud jeung eta teh ku sabab ngabedogong teh kasaha ka Al? Geus aya dina Al-Qur'an teh bu kantun ningalian urang. Tingali nu takwa Kanjeng Nabi Muhammad. Kanaonana, keimanana, kekuatana, ketauhidanana, tuh ladangna Nabi Muhammad aya dina naon bahkan bakal pang payuna anu lebet kana surga. Tuturkeun ku anjeun kurang. Kitu dina ieu teh geus dina Qur'an teh geus dijelaskeun. Pirang-pirang misil tapi kabuktian manusia teh aksaro sa'in jadala. Seueur perkara teh maduan musuhan ka Allah. Tita salat teh keheula. Ieu teh naon ngamute teh saeutik deui. Dah, dohorna ge karek naon 5 menit. Geus naon? Satengah satu ke kagok ngeteun heula. Ke kagok. Tungtungna lohor teh satengah ti. Aksaro sa'in jada. Komo lamun sholat isya mah boga wiridannya di mana geus adan ge naon kagok ieu si neneng tan boga lakon keur naon keur meunang kabungah keur ieu keheula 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 tungtung nama naon geus jam 9:30 tunuh rup sare leuheung lamun janari hudang ternyata teh hudang teh berang subuh oge sholat isya teu kalaksana. Aksaro sa'in jada. Titah naon? Titah jakat Gusti atuh na jakat pan abdi teh naon? Ngala-ngala ab, capek-capek ab, geus hasil kudu dibikeun. Ih. Nah, ieu teh berarti aksaro sa'in jada. Manusia teh loba maduana loba nya. Ari jengkol aya usumna, Bu? Aya. Peuteuy aya usumna? Aya. Ekol aya usumna weuh? Aya. Tuh aya ekol mah nya. Maduan kalo mah kapan saja di mana saja. Nah, ekol mah atanapi maduan mah nauzubillahi min ieu manusia. Matak cing jadi manusia anu naon? Muttaqin anu taat ka Allah. Anu naon? Nah, anu insya Allah, ieu naon? Di mana diperintah ku Allah, dilarang ku Allah teh moal seueur maduanana, moal seueur ngamusuhanana ka Allah subhanahu. Yang pipi ieu teh teu penting teuing. Bilih atos, Bu. Nah, mudah-mudahan dan masaknya tos. Nya alqalbu wahidun idastagola bisa in sakotan di hate teh hiji bu di mana geus naon geus hayang balik mah di mana nerangkeun ge da geus moal naon bakal meuning kene naon sae kene uwi sadaqallahul allahumma rahmna bu waj'alana imama wa nuran wa hudan wa rahmah Allahumma
nasina wa alimna minuma jahilna warjukna tilawatahu ana alaili wa atropan nahar wajahulana hunjatan ya rombal mugi gusti kersama sihat ka abdi sadaya sareng mugi ieu Quran dijantenkeun imam sareng cacaan pitudoh sareng rahmat pikeun abdi sadaya mugi masihan emut tina kahilapan sareng terang sadaya kabodoan mugi gusti ngarizkian ka abdi sadaya ku tiasa ngaos kana Al-Qur'an dina tengah-tengah wengi sareng enjing-enjing sareng mugi dijantenkeun hujah hedat nunggu. Alhamdulillah min subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.